Bismillahirrahmanirrahim. Qasrus shalah. Bab ngajelaskeun ngeunaan qasar salat. Kata Nabi salat qasar, salat anu di ringkes. Sebelum kita membahas ka wilayah salat qasar, urang ngabahas ngeunaan ahkamus safar. Hukum-hukum ngalakukeun perjalanan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif wa qala al-musannif rahimahullah. Nafa'anallahu bi'ulumi fid dharain amin ya Allah ya rabbal alamin. Bab sholatul musafir. Bab ngajelaskeun ngeunaan salat musafir. Tata salatna orang anu nuju mamangkatan. Kata Nabi istilah nama musafir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-safaru atun minal adab. Saur Kanjeng Nabi bahwa sing saha jalma anu keur mamangkatan eta berarti keur narima bagian-bagian dari siksa. Terjemahanna makil sing saha jalma anu keur mamangkatan ini pasti tidak senyaman saat ada di rumahnya masing-masing. Itu maksudnya. Bisa jadi mau di rumah cocok dengan model tempat istirahat dan sebagainya. Di jalan kita dibatasi ruang gerak dan kebebasannya, sehingga itu menimbulkan ketidaknyamanan. Kata Nabi lamun gampangan nama ya kerinduan dan lain sebagainya. Sehingga aya sababaraha rukhsah, aya sababaraha keringanan yang diberikan kanggo orang-orang anu nuju musafir, kata Nabi di perjalanan. Ar-rukhasu al-muta'alliqatu bis-safar at-tawil. Keringanan anu berhubungan sareng jalma anu nuju ngalaksanakeun perjalanan nyaeta aya opat. Nu kahiji qasrus shalah. Kenging kata Nabi tiasa ngalaksanakeun salat dengan cara di qasar. Qasar salat teh ngaringkes salat. Diskon 50%. Anu tadina 4 rakaat jadi 2 rakaat. Kayak di belakang ada pembahasan yang lebih detail. Anu kedua al-jam'u bainas sholataini. Ngahijikeun di antara 2 salat. Nu disebut kata Nabi istilah nama ngajama sholat. Malah anak santri biasanya lebih gampang dari al-jam'u bainas sholataini plus qasrus shalah. Jadi jamak qasar. Nya di jamaknya di qasar. Ada ayat. Nanti insyaallah dijelaskan. Anu katilu al-fitru fi Ramadan idza kharaja min baladihi qabla tulu'il fajr. Kenging teu puasa lah maksudnya. Jadi di bulan Ramadan melakukan perjalanan boleh tidak berpuasa, boleh. Syaratnya tadi kaluarna sebelum fajar. Jadi sahur pergi gitu. Tapi sebetulnya kan balik deui kepada kemampuan diri. Sekiranya mangkat ka Jakarta ku zaman ayeuna mah da lain make onta, lain make kuda, make mobil nu aya ASEA. Nya lanjutkeun. Anu salajengna rukhsah anu kaopat anu terakhir mashul khufaini salasata ayamin bilayalihim. Usap muzah. Muzah itu benda yang seperti sepatu tapi tipis gitu. Bentuknya kulit. Orang-orang Arab biasa pakai. Ya ini mah semua dipraktekkan di orang. Cukup pengetahuan saja. Anu salajengna sebelum kita membahas ke wilayah salat qasar, urang ngabahas ngeunaan ahkamus safar. Hukum-hukum ngalakukeun perjalanan untuk setiap orang yang mau melakukan perjalanan. Jadi hukum orang bepergian ia terbagi menjadi 5 hukum.
Anu kahiji wajibun, hukum berangkatnya itu wajib. Contohnya kasafar li isqati fardil haji wal umrah. Tujuan anak untuk tadi menggugurkan kewajiban melaksanakan haji dan umrah. Anu salajengna wali talabil ilmi, milarian ilmu. Sakumaha jauhna wajib ngalaksanakeun mencari ilmu. Anu kedua, perjalanan anu hukumna sunnah. Naon wae kasafar li ziyaratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wasilatur rahim. Anjang sono dalam bahasa urangna nyaeta silaturahmi. Ata Nabi bari ziarah Rasulullah biasana bareng jeung umroh. Itu. Ini hukumnya safar sunnah. Perjalanan anu hukumna sunnah. Anu katilu mubahun, safar perjalanan anu hukumna diperbolehkan saja. Henteu wajib, henteu sunnah, menang pokoknya. Seperti kasafar litijarah. Mamangkatan sabab arek dagang atau arek balanja. Sama, dua kaitannya sama. Anu kaopat makruhun, perjalanan anu hukumna makruh. Nah, ini menarik sebetulnya. Jadi perjalanan makruh itu terkait dengan awil lahwi, awil la'bi. Hanya main-main, ulin tepugu. Ini perjalanan hukumnya makruh. Ya mungkin sering kita lakukan, perjalanan sering yang kita lakukan, meloyong ke para rugo dalam tanda kutip. Ya ini enggak dosa sih, makruh. Kalau makruhnya berarti kan memang tidak ada kegiatan apa-apa, tidak ada faidah dan tidak ada manfaat begitu. Sehingga hukumnya makruh. Anu terakhir perjalanan safar anu diharamkeun, tapi hukumnya haram. Nada kasafari zaujati min ghairi idzni zaujiha. Seorang istri pergi tanpa restu dari suami. Nah, itu beberapa contoh hukum perjalanan, hukum melakukan perjalanan. Itu ya 5. Bismillahirrahmanirrahim. Qasrus shalah. Bab ngajelaskeun ngeunaan qasor salat. Atau nabi salat qasor, salat anu diringkes. Syurutul qasri, syarat-syarat melaksanakan sholat qasar. Sholat qasar prakteknya gampang, tapi yang perlu ditekankan di dia nyata pemahaman mengenai syaratnya. Sholatnya banyak gitu-gitu kayaknya lah. 4 jadi 2, karena hanya sholat rubaiyah, sholat yang 4 rakaat yang bisa dikosor. Sholat subuh dikosor 1 rakaat jadi witir. Jadi hanya sholat 4 rakaat, zuhur, asar, isya. Contohnya seperti itu. Syurutul qasr 11. Syarat salat qasar ayat 11. Anu kahiji, antakuna shalah rubaiyah minal maktubah. Salatna anu jenis 4 rakaat eta anu kahiji. Kalau salat maghrib dikosor anggeusna nepi ka ruku rakaat kedua. Ya, diskon 50% kan bingung jadi. Teu anggeus. Sehingga tidak boleh melakukan qasar salat maghrib. Subuh maghrib tidak boleh dikosor. Anu kedua, qasdu mawdi'in muayyanin walau bil jihad. Wala yaksur al-haim alladzi la ya'rifu maqsiduhu. Perjalanan yang memperbolehkan seseorang qasar itu kan perjalanan, adanya perjalanan. Seseorang anu ngalaksanakeun tujuan tertentu pergi di lemburna berarti seorang musafir, orang nu pergi ke luar daerah. Nah, nilai perjalanannya ini mangkat nati lembur ini pasti tujuannya. Bukan orang yang depresi dan tidak jelas lelempangan gitu. Ada kan mungkin orang yang pergi sejauh mungkin bingung arah mereka mana. Ini orang demikian tidak boleh ngalaksanakeun salat qasar. Anu salajengna anu katilu ayyakuna safaruhu mubahan. Tadi dijelaskan safarnya perjalanannya eta perjalanan anu diperbolehkan minimal mubah gitu. Sepuguh anu diwajibkan atau anu disunahkan minimal mubah. Jadi ai laisa maksiat. Sanes perjalanan anu tujuanna maksiat.
Anu ka sabrai. Opat, kaunus safar li gharadin sahihin. Anu kaopat, ayana perjalanan eta nyaeta perjalanan anu memang tujuannya tujuan bagus, tujuan sae. Nah seperti tadilah dicontohkan. Jadi perjalanan yang tidak ada unsur maksiatnya, itu ada unsur maksiatnya, dagang, nagih hutang, atau lah hal-hal positif, silaturahmi, nepungan ziarah kubur dan sebagainya, itu hal-hal anu bagus diperbolehkan ngalaksanakeun sholat qashar. Tentunya dengan aturan, aturan jarak tempuh. Jarak tempuhnya diatur. Anu kalima, kaunu safarihi marhalatain. Perjalananna aya 2 marhalah. Nah, tawilan. Jadi jauhnya itu 2 marhalah. Wa huwa ma yusawi singkat nama sekitar kurang lebih 82 km lah. Perjalanannya kurang lebih 82 km. Ditempuh dengan moda transportasi apapun boleh. Pesawat umpama 82 masa kilo ya boleh. Jadi ulah sampai ke bahasana. Nah dulu kan 82 kontak pasti jauh. Ayeuna mobil teres sajam gente. Ya itu tetap hitungan anak naon teh jarak tempuh tengurus ka persoalan waktu tempuhna dengan apa gitu. Jadi radiusnya yang dihitung. Sanes naon teh dengan kendaraan apa? Tidak. Aya pertanyaan. Di dieu ka lembur B itu 82 km kurang ngan aya 75 km. Tapi lamun jalana muter saeutik bisa nepi. Boleh tidak? Ada misal gitu. Dengan jawaban yang perinci tafsir. Lamun muterna aya qasdu tertentu, maksud tertentu, seperti lamun kaditu jalanan aman. Nu kadieu mah aya potensi ketidakamanan, macet, atau kaditu bari nyamper seseorang yang mau menumpang dan lain sebagainya, ada kemaslahatan, itu boleh. Tapi lamun kadinya tereh, kadinya aman lain sebagainya, muter itu nggak boleh. Anu salajengna mujawazatul balad, perjalanan sudah melewati batas wilayah musafir. Jadi Pak Haji Armin balik ke Jakarta. Iraha ieu waktuna urang ngosor deh gitu. Pertanyaan anak. Berangkatna ti dieu jam 12:30. Can salat duhur. Contoh. Boleh tidak sholat duhur di dia? Rencana rek ke Jakarta, sholat duhurnya di dia tapi rek di kosor. Di sini dijelaskan hanya diperbolehkan lamun sudah melewati batas wilayah. Gampang mun diurang suka ngalih lah. Batas desana beda. Sholat di masjid dekat desa Cukangaleh itu umpama duhurnya Pak Haji di situ rek di kosor boleh. Ini contoh-contoh. Sudah beda penamaan daerah itu boleh. Yang penting ulah di lembur sorangan sholat. Anu katujuh, al ilmu bijawazil qasri syar. Musolli atanapi jalma nu sholat kosor ieu teu meunangan saukur milu-milu tanpa mengetahui kewenangan atau diperbolehkannya ngalaksanakeun sholat kosor. Nah ini harus paham. Insya Allah nu ngaji paham bahwa kita ini diperbolehkan kosor, diperbolehkan sholat jamak. Ini faedahnya ngajinya Didi. Faedahnya ngaji Didi. Saya ingat banget dulu guru kami mengatakan, lamun aya kesempatan bisa ngalaksanakeun kosor lah. Kenapa? Itu kan diskon. Ibarat masuk supermarket kan orang lamun aya diskon, entong sombong ke kasir gitu. Berapa harganya? 400 Pak, ada diskon 50%. Embung, hayang 400 kan itu mungkin. Ibaratnya begitulah. Jadi begitu masuk ke wilayah yang memang tos diperbolehkan kosor lah. Mantap, sesekali kita melakukan perjalanan yang
diperbolehkan melaksanakan qasar lah. Sebab akhirnya orang terus paham bahwa qasar itu bagian dari syariat, diatur oleh agama. Misalnya jenah anuka 8 dawamu safar ila tamamis sholat. Niat musafirnya itu full sampai selesai sholat. Contoh, ker di tengah-tengah sholat ayak kerentek lah arek mukim weh di dia di tengah sholat orang qasar. Itu berarti ngabatalkan qasarnya, harus disempurnakan sholatnya jadi 4 rakaat. Atau ragu, atau aya niatan di hati, sempurnakan we lah tong di qasar deui. Nah itu ngerusak niat-niat qasar. Jadi terus tengah-tengah sholat tinggal rakaat kedua atau masih rakaat kahiji ngagerentes di hati, kayak mukim di dieu lah gitu. Nah itu sudah hilang. Hukum diperbolehkan qasarnya sudah hilang karena terus muncul niat mukim. Nah seperti santri itu lamun terus nyampe pondok nyak temenang qasar temenang jamaah. Kenapa? Dengan sendirinya dia jadi mukim. Nah ini yang dibahas tadi, jadi mukim. Namun orang mukim diniatan ke sholat niat mukim. Ya berarti dari situ sudah batal, harus disempurnakan maksudnya. Jumlah rakaatnya harus 4 rakaat. Jadi terjadi sholat qasarna karena aya kerenteng mukim. Walaupun setelahnya tetulus mukimna balik. Nah, itu juga tetap sholatnya kudu disempurnakan. Anu salajengna nu kasalapan niatul qasri indal ihram. Nah, ini vital, penting, perlu penegasan. Ya niat sholat qasar di tengah-tengah itu tidak boleh. Jadi pas takbiratul ihram, Allahu Akbar, hatena niat usolli fardhu dhuhri, usolli fardhu asri, usolli fardhu isya'i, contohnya qasron di qasar, di diskon 50%, 2 rakaat anu tadina 4 rakaat. Jadi harus di awal, kudu di awal. Kumaha lamun di tengah-tengah? Ajarmin kok mesti takbir, aduh, mereka Jakarta rugi atuh di qasar. Niat di qasar enggak boleh. Sebab niatnya kudu di awal. Anu ka-10 at-taharruz amma yunafi niatul qasri fi dawamis shalat. Kan niatil itmam au syakka fi niatil qasri au nawal iqamah asna shalat. Anu ka-10 salila ngalaksanakeun salat tadi kudu naonnya ngaleungitkeun menghindari hal-hal anu ngabatalkeun kana niat atau kayaan salat qasarna, seperti niat arek nyampurnakeun salat di tengah-tengah malah niat nyampurnakeun salat. Ku niat nyampurnakeun salat sudah batal, harus disampurnakeun, qasarna batal. Atau ragu-ragu niat qasarna. Tadi teh niat qasar henteu, niat qasar henteu. Saya itu urang teh niat qasar apa? Niat itmam, niat biasa unggul. Ya berarti kudu disampurnakeun eta salatna. Teu jadi salat qasar. Anu terakhir anu ka-11. Allah yaqtadiya bimutimmin fi juz'in min salatih. Ay alla yusalli al-qasir khalfal mutim fi juz'in min salati. Jadi kieu, sing saha jalma musafir ngalaksanakeun salat qasar ulah pisan-pisan ngamakmum ka jelma anu mukim atawa anu salatnya disampurna. Aya musafir datang ke masjid Al-Furqan, keur salat zuhur, dia niat qasar tapi makmum, tak boleh. Sebab berarti dia berhubungan dengan orang anu nyampurnakeun salatna. Sedangkan maneh nama salatna salat model diskonan. Jadi bercampur aduk.
Otomatis sing sahajal manu gaduh niat kosor harus sholat sendiri atau berjamaah boleh, tapi dengan sesama musolli anu bareng-bareng ngalaksanakeun perjalanan. Contoh jaroh kan lobaan meureun. Tapi ka anu sholat turun, kurang jamaah, kurang kosor dan sebagainya. Itu boleh mangga-mangga wae berjamaah dan naon sama-sama perjalanan, sama-sama ke musafir ya.